warahmatullahi wabarakatuh. Sobat-sobat nu aya dimanapun berada. Singkat cerita kanggo sobat-sobat, ieu abi ayeuna nuju aya di Perum Garut, Jawa Barat, daerah Tanjung pangintennya. Ieu abi nuju aya di bumi rerencangan nu namina Aobi sareng ieu lanceuk abi nu ngangge acuk bodas Andin Saidin pangintennya nya. Abi ayeuna teh nuju ngopi we, ngopi ge saya aya sobat-sobat. Kopi tubruk saurna mah, saur lanceuk abi mah kopi tubruk nya, arabica sareng robusta panginten saurna teh 50% 50% pangintennya. Rokok oge nya saya aya, rokok oge, rokok oge rokok bumi pangintennya. Da ayeuna meser anu sae pangintennya. Teu aya deui pangintennya, da terang meureun sobat-sobat oge ieu tanggal sabaraha kitu nya. Tanggal kolot ieu teh pangintennya. Janten nya sobat-sobat oge pasti memaklumi kitu nya kumaha rasana tanggal kolot, kumaha rasana teu boga ke cuan gitu pangintennya, pasti lieur ka sobat-sobat nu aya di manapun berada pangintennya. Nah, ayeuna abi nuju aya Nuju di aya Perum nya nu nembe ku abi disebatkeun nuju Sebateng, sebatang. Nuju malabar pangintennya. Da mabar naon ieu teh? Mabar Mobile Legend pangintennya. Dah dina Mobile Legend eta aya menangna aya kalahna pangintennya. Da manusia mah da teu luput dari salah kekalahan pangintennya, menang oge kitu nya sami wae nya. Kadang isok aya nafsuna, emosina kan teu aya nu apal pangintennya kanggo sobat-sobat nu dimanapun berada. Panginten ayeuna teh keur rusuh jaringan panginten. Ieu teh aya wifi pangintennya, tapi wifi na tidak memadai gitu nya, sinyalna nuju tidak sae pangintennya kanggo sobat-sobat nu dimanapun berada pangintennya. Da ayeuna main mabar eleh deui panginten, berarti takdir geus kieu meureun pangintennya. Sugan we ke isuk mah meunang meureun nya main Mobile Legend teh panginten. Tah ayeuna abi nuju ngonten, ngonten naon ieu nya? Nu saya aya we nu ngonten teh, ngonten penting konten hiburan, konten bodor, konten Sunda kitu nya panginten. Da bahasa oge da dicampur aduk panginten nya, aya Sunda, aya Indonesia panginten nya. Nyungkeun dihapunten we nya, nyungkeun dimaklumi kung kanggo sobat-sobat nu dimanapun berada panginten nya. Ieu nyungkeun bantosana oge kanggo sobat-sobat nya, nyungkeun dukunganna, nyungkeun supportna. Ieu abi akun pemula panginten nya. Nah, maaf-maaf wae kitu nya bisi aya kesalahan abi na cariosan abi, tingkah laku abi. Da abi mah ayana ningannya ngobrol teh nya, tadi aya-aya panginten nya. Da ieu video oge natural panginten nya. Mudah-mudahan wae anu ku abi dicarioskeun akunna FYP panginten nya, nya nyungkeun dukunganna kanggo kreator konten nu suhu panginten nya. Da mudah-mudahan we didukung, disupport nya, alhamdulillah kitu nya, nyungkeun bantosana panginten nya. Nya panginten ti abi sakitu wae meureun nya, konten hiburan tadi aya-aya panginten nya. Mungkin ti abi sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam interaksi, salam hormat, salam akal, akal sehat, sopan santun. Bye. Dadah sobat. Dah.